Dek anu jadi duit teh geunana mah. Mas cokor teh. Dek. Aduh dah beb heueuh da. Indit maneh teh gawe. Atuh da beb engke mah heueuh urang gawe Pagawean pasti oge. ulin we nongkrong. Atuh da beb hese ayeuna teh gawe teh keur kieu mah hese, keur kieu mah keur copit kieu mah hese ngeun ngalamar gawe Dan teh. naon teh meureun daang kudu aya beasna. Ah aing mah beb atuh ah. Tong loba ngomong pokona mah maneh kudu menang gawe balik kudu mawa duit intina. Ah mung aing buka sibuk ieu mah pagawean aing mah duh aing kumaha atuh duh. Heuh, dek kumaha ayeuna atuh. Kumaha? Bagoy manehna mah geus meunang ieu geus naon teh band rock manehna mah. Ayeuna manehna dina calung. Bagoy Dina calung lah. Manehna teh ayeuna teh geus jadi naon nya? Kondisioner lah. Aing pamajikan kudu ka si Bob ieu mah euy aduh. Aduh anjir poho deui udud dia tinggalkeun deui aduh aing mah euy. Aduh. Beb, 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 Arek naon teh ka dieu deui? itu udah deket langsung beb, aduh, aduh, Di mana ieu deket teh? langsung dua batang dinya, ah, aduh, aing mah, Heueuh, kamuran mah hek ka itu dengan di usaha. Ulah waka balik pokona mah acan menang duit. Titik. Nuhun ya, Arek naon sia teh ka dieu deui? Oh, riweuhnya. Diajakan meureun. Pancet emang geus bogaan band rock anu jeung Slipknot. Ah, Heeh, geus luhur pangkatna teh. Jauh jeung sia mah. Dek aya ngeband euy. Aslina dek aya ngeband. Kira ini kayak gitu. Mainan geus luhur lah, geus Slipknot ngadram. Itu tetap keluar parah keluar. Ngomong atuh. Masih malah. Serius ya mah. Eh, kemana wae maneh? Aing curhat euy, aya masalah aduh ieu teh. Eh, make janjian. Cawir. Ini tuh atuh aya anjing di dalam belah itu, aduh, aing ngeri. Ieu, ieu. Ayo kemana? Dia di dia tah, di dia tah. Ah, ieu aturan urang tah. Belum. Erwin ketawa. Ya, bakat seserian. Oh, santai. Maklum ya. Di dia. Eta maneh Erwin awas. Curhat urang teh euy, aduh, ka dieu teh. Pamajikan urang, urang pamajikan urang di naon teh diusir ku pamajikan. PHK. Heuh, pan urang geus teu gawe ayeuna mah. Geus lah, ceraikeun pamajikan maneh mah. Teu bisa euy, urang geus cinta pisan ka pamajikan si bebeb, aduh. Geus lah ngontrak di dia tuh maneh mah. Cicing di dieu. Heuh lah urang untuk sementara ieu mah ngilu heula di dieu lah, urang heuh da kumaha deui meureun urang rek balik ka mana meureun kitu. Ya kenai. Emang orang bisnis lah, jadi YouTuber orang ini geus arek tadina. Heuh, urang kreatif we nama lah. Heeh, urang berkarya Urang seni. buktikeun ka pamajikan urang lah Buktikeun. gitu heuh. Atau orang ngevlog lah enak lah. Ayo atuh lah, enak orang berkarya lah. Setuju, setuju, setuju. Tapi ngevlog naon ieu nya euy aing mah. Loba ngevlog mah naon we atawa maneh pansor halusnya. Heuh. Heeh, atau sekalian dagang pulsa lah. Pan pulsa mah geus aya SCB ah. Kumaha atuh lamun ieu ye cara master chef, master chef teh masak-masak we urang teh. Daging laleur atau naon lah gitu. Ah, buah edan. Ah, geus arek molor. Nah, cerita teh tuh bener gitu. Lah geus we eta mah. Urang boga baturan. Manehna ka kos dukun deui nih. Eh, Urang nengan juri gue ngevlogna. heuh lah hayu lah gitu mah. Eta engke we lah geus rada burit aya nu geus burit soalna. Urang aya kena sangu euy, duh lapar euy. Aya artina na kulkas. Ngan beku meureun. Urang caikeun lah gampang urang goreng heuh. Ayo ah. Heuh, aing lapar euy, geus dahar aing dahar. Duh. Duh, tadi naon. Hah, dahar lin. Aduh, aduh, sakit pisan ya. Kumaha aing? Gimana lah? Belum madat heula dewek. Ameh rada bau keluar. Oh, iya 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 mana. Asup, asup, asup. Berubah. Aya naon Ujang teh ka dieu atuh? Ubah boga album teu laku-laku. Naha atuh eta teh hayang kumaha atuh? Hayang Cina laku we, Bah. Oh, ku abah dilaksanakeun. Tapi aya persyaratanna, maneh kudu ngadahar kadongdong 3 kali di deukeut WC. Ah, piraku, Bah. Ah, make piraku. Eta persyaratanna ti abah. Asa ku buada gitu. Lah ame alus gitu, mana bisa yang laku album eta ame melejit jiga aha halilintar. Siap tuh mana persyaratanna? Siap, Bah. Heeh, alus. Heeh, cig ini ayeuna mah laksanakeun persyaratan ti abah. Nya, nya. Heeh. Cig ini mah ini. Siap. Ah, aing ngadukun teh rupa-rupa. Kayak kadongdong segala. Bang. Ada Pokemon air, Chupa Chup. Ada Pokemon listrik. Anjing, ada Pokemon tebus. Alay. Ada Pokemon rantai. Pokemon, Pokemon kepada kamu. Ku ingin tahu di mana rumahmu. Aduh, ya orang ka kabupaten mana teh? Eh, ayeuna. Halo ayeuna. Oh, hayu. Rek can balik nae. Rek manilai gae. Ah, untung lah. Terus kasep ieu nya. Heh, ya itulah. Bayu, baru itu nyatanya apa nih pamajikan? Heuh, ayo. Eh, geunah lagu tadinya. Orang rekam kayak di si eta di si Ramdan Raka, kadek ngajakan main film ngamari teh. Cinta dalam kubur ngan sieun dek teh. Wah, lagu naon tadi Pokemon lain? Heeh, jauh keneh teh teh. Oh, iya teh mana teh? Oh iya lain. Heeh, ka dieu asup. Lah, gampang tuh kudu make DP ieu mah. Anjing kepenoli. Ieu. Kok langgaina kencang pisan ieu mah. Asa bau bau punuk si Black ya aing. Genah curiga ya. Ini si Black. Black asup Black. Black. Eh, Black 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 punuk si Black. Ah, ta ieu ta. Hei. Eh, ini satu gigian dah. Ta, baturan urang. Saya. Belum. Ah, genit gini. Eh naon ieu teh naon ringrang aing. Ngevlog. Urang ngevlog sia bari jeung ek nanyakeun pamajikanna. Urang pamajikan urang euy. Naon? Ah nya eta pamajikan teh yang cenah ke wewe urang teh nya hese gawe teh. Gampang. Kumaha tuh teh? Alasan telepon. Batik lah sia. Aduh, tapi lama heueuh euy. Beb, beb. Halo? Balik heula pokona mah penting. Geus heula we geus. Paehan. Pokona mah balik penting. Beb, beb, beb. Asup we asup. Kela kela beb, kela beb. Tuh ngalilakeun. Beb, rek mal beb. Ayo tuh. Ayo tuh, inde. Hayu hayu gawe can meunang. Pasangkeun gas angguran mah. Aing mah maneh mah ku panya teh titah ka dieu teh titah naon. Aing mah masangkeun gasnya. Aing teh titah ka dieu teh titah naon masangkeun gas. Aing mah mungkin can meunang pagawean. Aing udah. Indit dewe ka itu maneh mah. Aing mah. Tunggu kabalik can meunang pagawean mah. Aing kamari COD-an jeung Jarot Kitty nih, oh balik-balik can Bagong teh. Jarot Kitty dukun naon teh Jarot Kitty? Teh ini si itu tes si kan. Nu baturan urang teh lain. Heeh, aing geus mayar 200.000 Bagong kabalik. Si udah kanan kasih eta anjing si eta teh waduh atuh da ah naon dukun kitu. Teh ku aing diajakan ngevlognya kamari ngomongna hayu. Geus eta mah eueuh teh datang anjing pleng 2 poe eueuh aing ngadagoan 2 poe teh sare geura bayangkeun. Eh, aslina. Hop, hop. Oh, asup we asup. Anjir teh aing gagal bagoy aduh. Nah, aduh, dika naon nih dalam pi. Aing carekan pamajikan bagoy. Aing panya teh urang rek naon pan titah masangkeun gas aing mah. Bagoy teh di aing can di calana can naon aing heuh juet pokona mah ieu mah haram jadah pokona mah lah. Aing mah anjing nyata saja lagu di sirah teh ieu aing mah aduh pokona mah. Naon? Aing mah aing menang pagawean pokona mah. Hayu neangan. Itu nya, nya. Sok sok. Halo Bang. Waalaikumsalam. Iya. Aduh yang bener Bang. Iya, iya. Ya, besok saya ke sana lah. Heeh, bersama teman-teman. Heeh. Siap Bang. Ayo. Nya, jadi oge jadi isukan. Atuh dek siap-siap ah. Heuh, siap-siap dek oge kamari baju dieu nya. Ya, ah. Ah, mau pakai baju aing we atuh lah. Heuh lah aing mah beli ke mah lah. Saat closing baju oge. Buruk. Gaya. Menang gawe oge. Heuh, heuh gaya.